Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra, alhamdulillah tepang dangu deui sareng mangbarna. Urang adongeng deui mitra, neraskeun hancaga harapan nu katuna carios kalayan judul Silalatu Gunung Salak, karangan Aan Merdeka Permana. Mitra kaum dangu, mangga urang sami-sami lajenggeun hanca anu katuna waktu sedinten kamari, upami telepat mah parantos dugi ka sok sia anu hayang eumeur hulu nyampeurkeun kabeh ka aing. Sok omong sanaya bari muter-muter leungeun ka tuhuna kawas korecer, muterkeun leungeunna teh meni satakerna da nepikeun kadenge sora anu ngahyung tebina ti kolecer awi muter anu tarik pisan. Arinya hok itu mah nu tiluan deh malunur deui meureun ti antara maranehna aya nu apa jeung geus ngasaan kumaha buleudna peureup sanaya. Hayo sia, nabat ngajareng jen, hayo buru sia. Dah upami telepat mah parantos dugi kadinya nya mitra, kumaha terasna mangga urang sami-sami lajenggeun deui wae carios Silalatu Gunung Salak karangan Aan Merdeka Permana. Sok ah kabarayun sadayana. Mitra kaum dangu ngarasa teu sanggup ngayonan sanaya. Akhirna sabubuhan lalaki cunihin teh bubar katawuran. Hidir jamah pangpaneurina unur di eta tempat bari pakeanana rancucut ku cai. Hidir ja ingkah tidinya disaleungseurikeun ku kaum awewe. Hampuranya nyai. Cek sanaya hargeun. Nah akang mani menta dihampura. Walon Nyi Sunia neutup sakedeung. Geus kitu terus ngeluk tungkul daku sanaya diteuteup deui. Nya, akang wajib menta dihampura. Da jalma geujeul nu tadi teh, kukumaha bae oge. Batur akang keneh eta teh. Walon sanaya. Batur-baturna akangnya. Cik Nyi Sunia, mitra kaum dangu tadi nama ku sanaya deh rek dibantah. Maksud deh sanajan datang na ka eta lemur teh bareng jeung rombongan, tapi saknya nama sanaya teu wawuh teusing jeung lalaki cunihin nu bieu geus ganggu teh. Ngan da masing diangles oge hese rek dipercaya na. Kapan eces tadi pasu subuh sanaya datang na ka ieu lemur teh bareng jeung rombongan. Kitu sababna sanaya akhirna ukur bisa menta dihampura sanajan eta teh keur kasalahan batur. Rada bedanya akang mah nya. Ari kitu kumaha nyai? Batur mah geuning garareng kitu. Teu pantos akang maca campuran jeung jalma anu model kitu. Ceuk Nyi Sunia mamener sampingna anu ngaleleke. Sanaya oge tadi nama hayang nyarita yen da mung campur jeung nu kitu. Tapi asa teu pantos deui ngagogoreng batur. Angot dina eta romongan teh aya guruna. Angot deui eta romongan teh katelahna pajuang rakyat. Hei, Nyi Sunia reka cai moal. Nah, bet ngadeun ngobrol kitu. Kadenge aya awewe cawehwer ngageunggeureuhkeun. Anu digeunggeureuhkeun teh bet jadi era parada.
katemong beungeut Nyi Sunia bareureum mani beureum ka irung-irungna anu bangir. Cik atuh Nyai, ari ge rek ka cai mah. Cek sanaya milu era, tapi sanaya anggur ngajanteng bari teu petot-petot neuteup beungeut Nyi Sunia. Atuh, akangna tong cicing bae di dieu. Naon bedana jeung jalma cunhin atuh ari rek nungguan awewe mandi mah. Cek Nyi Sunia, semu anu ngagoda. Diomongan kitu sanaya reuwas jeung eraeun pisan. Atuh bari bebeleheman teu puguh pola. Manehna ngadadak malik ka tukang. Geus kitu mah geuwat bae ngabeng beos, ngajauhan bari teu nolih deui ka tukang. Hawar-hawar kadege sora awewe ting cikikik seui. Sanaya ngarasa tangtu ieu teh keunyeung sirikeun dirina. Aduh ku kitu beuki komo. Sanaya teh beuki tambah elaeun. Manehna beuki gancang ngabeng beosna teh. Sanaya beuki ngajauhan. Tapi jauh sote awakna. Dari ingetanana mah kalah ka beuki hayang ngadeukeutan Nyi Sunia. Teuing kunaon. Di kajadian patepungna jeung Nyi Sunia, hatena jadi kumejot. Hayang nepungan deui eta parawan. Gerang deui, piting deui, aya di eta lemur. Anu dipika inget, ku sanaya mah ukur Nyi Sunia. Kisanta mah saban waktu teh ukur guligah. Da ngaraguan rombongan Ki Maskara teu hol keneh bae. Padahal cek mata-mata, aya iber majar pasukan kumpeni di sisiun walungan Cisadane kernyin gerakan maluruh saha anu jadi ulon-ulon nungahuru markasna. Sanaya teuih mikir kana hal-hal anu keur dipikiran ku guruna. Nukarasa kumanehna mah beuki lila cicing dirinya. Beuki pika betahin. Geus meunang sababaraha poe ieu. Acan ari ludeung maranan ka imahna mah. Tapi saban isuk-isuk jeung saban paso sore, sanaya sok ngahaja megat-megat Nyi Sunia di jajalaneun anu rek kacai. Bisa tepung jeung Nyi Sunia teh ukur dina kaayaan kitu Nyi Sunia reka cai dipegat di tengah jalan. Malah ayeuna mah geus jadi rusia umum yen sanaya neuneun hate ka dua leutik ka Nyi Sunia. Ari anu diteuneunan hate deuih siga anu nya ngalayanan. Buktina saban ku sanaya dipegat, bubudian eta budak parawan teh katingali leuwih bear. Mun ku sasama awewe digonyak, Nyi Sunia katemong ukur baluar baliur bari mesem jeung beungeutna ngadadak semu beureum balas ku era di garoda bae. Dina hiji poe mah sanaya teh balaka bae yen neuneun harepan ka Nyi Sunia. Sanaya nyarita asa-asa jeung arap-arap leuleup. Nyai. Kumaha nya? Pokna teu puguh naon anu rek dicaritakeun. Har, kumaha naon ari akang? Wala Nyi Sunia. Kumaha nya mun akang teh nganyang ka imah Nyai? Omong sanaya nyaritana jadi milu haros-hos. Dicaritaan kitu Nyi Sunia ukur ngeluk tungkul. Teu basa teu carita. Kumaha Nyai? Sanaya ngadong sok bangun anu teu sabar. Da naon Nyai? Nyi Sunia balem deui, matak panasaran jeung matak gregeteun. Sanaya anu teu petot-petot neuteup. Da sieun akang. Walau Nyi Sunia alon jeung anger tunggul. Sieun. Sieun kusaha? Sanaya panasaran. Anger neuteup Nyi Sunia.
Kahayang na magis gep-gep way ngagulang gapera awak ni Sunia. Abah magalak tekaup ayah lalaki anu maranan. Sok nyarekan. Maruk. Cek sanaya. Jadi ngarasa hariwang. Nyai, nah bapak nyai teh teresepin ka sabana laki. Sanaya dumanya. Ah, lain gitu akang. Ngan mati-mati ayah nung datang oge abah teh. Miharap lalaki teh boga tujuan anu hade jeung sanggup nang tayungan hirupna kami lain ukur saulineun kami teh teu boga indung da basa kami keur budak oge mama geus maot kitu sababna abah miharep dinamikeun oge kudu ka lalaki anu boga tanggung jawab ceuk Nyi Sunia jadi lancar nyaritana pikeun sakadapan mah boh Nyi Sunia boh sanaya kurting haruleng bae meureun sanaya keur mikir-mikir piomongeun jeung sabalikna Nyi Sunia keur nungguan kumaha jawaban sanaya saeungeus nyaho kana pasaratan anu dipikahayang ku nu jadi bapana. Kumaha Kang? Maksud teh kumaha kinten-kintenna? Nyi Sunia neuteup ka sanaya siga anu menta jawaban tanes. Ditalek ku caritaan sarupa kitu, sanaya jadi arap ap eureup-eureup. Naon pijawabeun anu kudu diasongkeun, da manehna sorangan oge acan nyaho. Ceuk pikirna, berat pisan hirup kudu bisa nang dayungan batur teh. Sabab kana tangtu kudu boga kakuatan. Ari anu dimaksud kakuatan dina hirup rumah tangga meureun lain buleudna peureup atawa ku bisa na geulut jeung batur bisa geulut mah ukur salah sahiji pasaratan malar bisa nangtayungan kulawarga dina bancang bakewuh tapi ari keur ngajaga hirup huripna mah meureun sanaya teh butuh ku pangupa jiwa. Hari ayeuna kapan pagawean teh ukur ancrong-ancrongan teu puguh urus. Akara bubulanan kumaula ka Gimas Tanu jeung boga pangasilan tapi pan ayeuna geus ngabulasin. Da ngadon ula ilu deui jeung guruna. Ngan batan teu ngajawab deuing mah. Sanaya akhirna nyarita. Yen manehna teh memang nya rek bener-bener mileuleuhkeun Nyi Sunia tapi ari ayeuna-ayeuna mah can wani jonghok jeung pimetohain. Nyai, tapi akang teh hayang pisan nganyang teh. Kitu pokna sanaya ka Nyi Sunia. Waktu sanaya nepikeun pamaksudanana hayang nganyang ka imahna. Nyi Sunia ngadon ngabetem. Gawena teh ukur ngutek-ngutek tungtung curuk kana jujukutan di sisi jalan. Kumaha Nyai? Sanaya teu sabar hayang geura nampa jawaban. Kumaha? Sieun. Sora Nyi Sunia ngadenge sorana haros-hos. Maksudnya sin kusaha. Ari akang teu boga kasieun kitu. Nyi Sunia lain ngajawab pananya, tapi ngadon malik tumanya. Sanaya ngajawabna legeg. Akang mah asa teu boga kasieun, Nyai. Bari neuteup ka Nyi Sunia. Gening akang mung tepung jeung abah. Omong Nyi Sunia. Atuh diomongan kitu mah ngan bab bae sanaya deh balem.
Hadi omongan kitu mah Sunia ngan bep bae sanaya teh balem. Jeung nyana ari ku bapana Nyi Sunia mah sanaya teh sieun. Lamun nganyang ka imah Nyi Sunia heug bapana keur pareng aya. Sanaya risi ditalek mun nya kitu kumaha rek ngajawabna? Nya sabenerna mah Akang teh can wani nepungan kolot Nyai ayeuna-ayeuna mah asa can sanggup ngajawab mun bapa Nyai langsung narek teh sanaya ngeluk tungkul semua era. Nu matak mending ulah wakang anjang atuh ari ta can boga jawabeun mah. Kumaha upama sesulumputan heula we atunya Nyai nya? Omong sanaya bari neuteup daria. Kutan sesulumputan. Hei narah ah. Banyol kita Nyai banyol. Sanaya antuk nama Sri Koneng. Ngan sanajan nyarita kitu oge hari hate-hate nama kuciwa. Tak hayang nama Nyi Sunia teh ngidinan manehna maranan ka imah eta parawan bari susulumputan. Jadi mun Akang hayang tepung jeung Nyai teh kumaha tu carana nya? Cek sanaya deui panasaran. Geuning ayeuna oge teu hese ari sakadar hayang tepung mah. Omong Nyi Sunia bari seuri leutik matak nyeredet hate keur sanaya mah. Sanaya ukur keom. Lamun ka hayang nama lain ukur sakadar tepung. Tapi hayang leuwih ti kitu. Mitra kaum dangu eureun-eureun ngobrol teh. Gumeh sanaya digeroan ku Kisanta. Ari sia ngobrol jeung awewe teh meuni kabalinaan. Omong Kisanta bari merong. Diomongan kitu sanaya ukur mesem. Na aya naon kitu Ki? Omongna sanaya bari ngicilik nuturkeun di tukang. Duh, bantuan batur-batur sia. Rek ngaralauk ka walungan. Sok bantuan ka itu. Iki sanda deui. Ngadenge kecap lauk. Sanaya neureuy ciduh. Asa geus lila manehna teu ngadahar kadaharan anu ngeunah-ngeunah. Numatak basa dititah mantuan ngalalauk teh. Sanaya bungaheun pisan. Anggota rombongan teh remen kalaparan sabab ku urang lemur remen diparak. Henteu ari teh dibere kadaharan pisan mah ngan kahaat urang lemur teh aya watesna. Anu puguh-puguh nyemah oge aya waktuna mulang da bisi ngaripukeun nu boga imah. Atuh angot ieu nya datang teu dionang, nya kahayangna ukur menta di ladenan, urang lemur teh bosenen ari hanteman-hanteman kudu ngabulahan mah. Anggot kahirupan urang lemur teh pan kacida basa jana. Numatak basa poe eta aya anggota rombongan menta idin rek usaha neangan dahareun sorangan teh ku Kisanta di satujuan pisan. Poe eta anggota rombongan teh riab neangan dahareun. Sabubuhan ngajug-jug ka jero leuweung, rek morok sasatoan. Sabubuhan deui murusedong rek ngalalauk. Anu rek morok satu leuweung ngadadak nginyum lanyak eta alat paranti ngala mencek. Ari anu rek ngadatangan sedong ngadadak nginyum come atawa kecrik. Come teh ruas awi anu bisopak tungtungna handapna aya bukuan ditaheunkeun dina babantar walungan ku cara dicecepin. Aduh ngalalauk ku come mah euy paling untung oge ukur menang bentar. Salah saurang. Hayang laukna beunang kabeh mah mending ge ku jalan nua wae atuh. Ditua geura. Pokna deui.
Hus. Aya atuh teh eta mah sabangsa racun atuh tua mah. Lamun cai di baruang engke yeuh urang lemur moal bisa ngalalauk deui. Ih, salah atuh di tua mah. Kitu lah. Datang tuna oge lamun di tua mah. Aeh kanog-nogna tuh euy. Omong anu sejen. Akhirna sarerea satuju ngalalauk teh mending dikecrik atawa disirip bae nu penting mah lauk ka ala tapi alam teu diruksak. Ari geus barada mikitu mah anring bae rombongan anu rek ngalalauk teh ari nit balik-balik teh tengah poe anu balik teh tengah leuweung datangna bari surak amal-amalan managa lumira kitu teh. Da bari ngabringkeun baturna opatan anu keur maranggul mencek anu moro teh meunang mencek dua menira lintuh pisan anu balik ti sedong oge teu eleh geleng sanajan teu meunang lauk segede-gede awak mencek tapi bebeunanganna kawilang nu cekil nu nyirib teh make meunang lauk balibra segede orok malah ari hampa jeung tagih anu segede-gede bubu mah meunangna teh aya kana sababaraha siki. Yah. Peuting ieu urang sukan-sukan euy. Cek anggota rombongan atuhun kacida. Kuduna mah di barungku nginum tuak geura euy. Cek anu sejen. Hus. Diwenangkeun ku kisanta deuleu. Nginum sabangsa inuman anu dimabokeun mah euy. Bahaya, bahaya. Omong baturna nyigeung. Heu poho dikacape. Anggota rombongan terus we popolah aya anu ngabeset kulit mencek, aya anu ngurudan sisit lauk, aya oge anu hideung mulungan pangpung jeung dahan-dahan garing anu engkena keur pisuluhin. Kade poho euy. Menta kejo nasi ngeloba ka tua kampung. Salasa urang di maranehna. Bagian si Sanaya eta malah. Salasa urang. Dirja mah ngabilak bari baeud basa aya nu nyabit-nyabit ngaran Sanaya teh. Ari geus deukeut ka magrib. Samemeh acara sukan-sukan di mimitian. Rombongan Ki Maskara anu dianti-anti ku Kisanta teh datang. Kisanta mah bungaheun pisan ningali kadatangan rombongan teh. Beda deui jeung urang lemur anu katingali ting karung jeung ting balieur. Banguna teh maranehna mah ngarasa hariwang. Rombongan Ki Maskara geus datang teh. Ari anu nalahna Ki Maskara nyaeta hiji lalaki tengah tubuh pangawakanana bangbang jeung semu besekel kapasang leungeuna ting berhil dina baju rompina anu teu dikancingkeun katingali hariguna buluan manikanel panonna we bolotot jeung kumisna baplang jalma anu leutik burih mah. Antesna ku sakadar ningali danguhna oge kaki maskara teh geus miris yeuneun. Aya welasan jalma anu ngiringkeun Ki Maskara teh. Kabeh oge paripolahna teu weleh edeg. Pajag lejeg bari cungar-cengir jauh tina kasopanan. Paromanana kabeh oge gerereng. Kajaba aya budak ngorasa urang anu beungeutna beda deh. Nu ieu mah misah ti batur. Nya kulitna bodas, bersih, nya beungeutna kasep. Umurna oge pantesna teh pangorana lamun dibandingkeun jeung umur Sanaya mah. Meureun 2 atawa 3 taun leuwih kolot saluhureun umur Sanaya. Ngan hiji anu teu bisa dipisahkeun jeung anu sejen teh nyaeta paripolahna. Sakitu kasep teh ari edegna jeung gumedena mah
teleh ku batur-baturna. Sarua we ieu jajak Kakasep teh tindak tanukna mah adi gungjing gede hulu. Waktu ngareret ka sanaya oge, reretna teh di barungku, reret ngahina, reret jalma nu nganggap enteng. Basa ki maskara sabatur-batur dibejaan yen peuting i rombongan Ki Santa rek aya pesta gede, maranehna munggu ajraga-ajragan bakat tingku atoh. Cuma tere kitu sapoe jeput milampah perjalanan jauh bari poho ngurusanan isi pejit. Ari ayeuna dipapageun ku kadaharan anu ngeunah-ngeunah. Kumaha? Geus ngejo kitu si tua kampung. Pijan euy. Tamahan kitu ngejona. Omong Ki Maskara bari seuri kituna teh. Tambahna semah urang lemur teh jadi tambah kariweuh. Samaranehna kudu nyadiakeun kejo leuwih loba deui. Peutingna cahaya oncor tinggal lebur di tengah tegalan. Tegalan teh mani negla pisan. Romongan teh ngalingkung nyieun buleudan. Di tengah kalang seuneu ngabubulak. Di luhurna aya panggang daging mencek jeur diganggang. Gajihna anu kabeuleum ngucur nyak celakan kana durukan. Maniting jerejes. Bari kaambeulna teh seungit pisan. Matak teu sabar anu keur kalaparan. Ari beh sisieunana aya durukan anu seuneuna leuwih leutik. Durukan nu ieu mah khusus keur meuleum lauk. Lauk balibra anu sagede orok oge sarua dipanggang. Dagingna dibeset dibagi dua. Ieu oge sarua disada ting jerejes sabab minyakna nyak celakan ningang durukan. Teuing ti mana mangihna sawatara anggota rombongan anu curak-curak dahar ngeunah teh bari jeung ngarinum tuak sagala rupa. Sanyana mah Ki Santa teh teu pati resepeun ningali jalma mamabokan. Anting kumaha peuting eta mah teu cedihan teuing meureun dumeh ngaragangan wae ka Ki Maskara sabab anu ngarinum tuak teh lolobana mah anak buah bawana Ki Maskara. Dak ngora anu Kasep tapi legeg oge sarua nginum tuak malah boa geus mabok da gawena teh irihilan we bari edeg wae. Andang loba teh nginum sia. Cung Jaya. Andang mesti nginum. Ceuk Ki Maskara ngageuleneng ka si Jajak Kakasep tea. Sanaya kakaranyaho. Horeng eta Jajaka teh ngaranna Sun Jaya. Wah, mana naon lah. Jamak we atuh lalaki mah. Ngadon Ki Dirja anu ngajawab. Cuna teh manehna oge bari edeg da meureunan sarua geus mabok. Kejona euy, kejona. Tamahan euy, kejona tamahan. Geus curak-curak teh gogorowokan. Atuh digidig salah saurang di antara maranehna teh muruk ka lemur. Maksudna mah rek ngurihit deui sangu ka urang lemur anu peuting eta teh geus ngaharep-hep di imahna masing-masing. Meureun sanggeus digedoran deui dititah nyangu, akala bari jieul. Malah teu lilat di harita rajol bari ngelek boboko dieusi ku sangu. Di antara nu ngelek boboko teh katingali aya Nyi Sunia ngalangeor. Lakadalah, kutu sangkanya di lemur singkur model ke make aya kembang anu mangkak teu seungitna. Angin-anginan ya. Omong Sun Jaya
mureleng ka Nyi Sunia. Anu keur diomongkeun mah tongoy we leumbang, api-api teu ngadenge. Nyi Sunia teu loba polah. Sanggeus ngecageun boboko mah ngan leos deui we ningalkeun eta tempat. Kusabab panasaran, Sunjaya cengkat rek nyusul ngan kaburu dikenyang ku Kimas Ram. Beuk sia, sia mah teu kaop nenyo mojang renyang, teu waleh rek dikabuk wae, anu digeleneng ukur alang helenge. Bari panonna mah anger neuteup ka Nyi Sunia. Samemeh Nyi Sunia leungit ku poekna peuting mah panon Sunjaya teh can wani pina. Pamajikan saha eta teh euy? Sunjaya nyarita ka Ki Dirja. Ish. Parawan keneh jang. Baruk. Saatu bisa lakieunana. Omong Sunjaya deui panasaran. Ah. Yang boga giginewan. Dirja ngajawab bari samutut kudaharin. Walah, lakadalah. Anak saha euy? Anak saha? Sunjaya beuki panasaran. Anak ratua kampung eta teh. Aya hade kitu jang. Heh, aya hade. Ceuk Ki Dirja. Ditanya kitu, Sunjaya mah ukur ngabarakata. Saya sagun uy ngay. Saya di gue jang. Siya mah kolot-kolot teh. Nganggap ka AWP teh kabas kana Surabi wae siya. Mitra, anu dicarekan ukur hahahe. Sanaya, anu ngadenge eta paguneman hatena panas lain bobohongan. Tapi piraku deh hari kudu ngontrog nyarekan mah. Kapan cikeneh manehna teh geus diriungkeun. Dumeh dianggap geus nganiaya Ki Dirja. Piraku ayeuna geus rek riributan deui. Jaba hareupeun umum deui. Numatak sanggeus inget ka palebadinya mah keuheul-keuheul oge manehna teh ngabetem we. Pura-pura teu ngabandungan obrolan Ki Dirja jeung Sunjaya. Nepi ka tengah peuting anu curak-curak teta can kene rengse, malah mah beuki peuting beuki kadenge nu eak-eakan. Sabab ayeuna mah hampir kabeh ngarinum tuak. Meureun anu teu milu nginum mah ukur Ki Santa we jeung Sanaya bae. Malah ari Sanaya mah batan eak-eakan ngadon lalengutan tunuheun. Ari kahayangna mah dug we sare, heu bakal tinggu tunuh. Ngan manehna deh ngaragangan ka guruna sabab Ki Santa mah masih katangen jag-jag kene. Mitra kaum dangu, pikeun micin katunuh. Sanaya nyamperkeun guruna bari ngajak teu carita. Ari anu dicaritakeun ku Sanaya teh masalah-masalah penting. Di antarana Sanaya make tumanya kunaon guruna make ngaluluguan ngaduruk markas kumpeni. Maksudna mah jang halang-halang pamaksudan kumpeni weh. Omong Ki Santa bari ngahuapkeun daging mencek sakeureut. Anu katembongna teh ngabul keneh anyar ngajait tina durukan. Dah, ayeuna giliran aing anu tumanya. Kunaon ari sia beciga anu keur gabung ka musuh? Jika mari keneh barat-barat teh ranyong naranyakeun. Kunaon cenah sia diandep kumaula ka Sitanu? Nya ka Sitanu jiwa.
Ari aing deh nu jadi guru na. Satekah polah we mindingan. Nya cek aing deh. Sia oge dititah jadi mata-mata. Pokok sia aina jawab anu sabenerna. Ceki santa bari merongka sanaya. Sameme ngajawab deh. Sanaya mengahulang hula. Malah ngadon malik netep kaki santa. Kudu adi-adi jeung kudu iat na sia lumambah deh. Omong ki santa dumeh sanaya ngabetem bae. Cing sia jawab. Kunaon sia make biluk kasih tanu jiwa. Gade dulu. Eta jalma de gesianat. Sabab gawe naku mau lawai kabangsa dengen. Kami mah teu ningali ka pribadinya naki. Temahal sanaya akhirna cumarita. Naon sia? Anu kapangi dina diri ki Mas Tanu mah manehna teh jalma anu mika cinta kakaruhuna. Kami dibere nyaho ku ki Mas Tanu. Cenah kumpeni teh keurinyuk curuk galur pajajaran. Cek itungan eta teh kacida sapa medeganana jeung urang. Kapan bareto kami ku anjeun teh dititah ngumara ka Tatar Kulon nyuk curuk galur riwayat karuhun. Jawab sanaya bari neuteup ka guruna. Heeh. Bareda eta mah sia. Kitu ayeuna mah sia ku aing ayeuna dipahing bisan nyuk curuk pajajaran. Har. Teu puguh pisan atuh. Ah. Teu meunang we, teu kudu. Kunaon make jadi teu meunang Ki? Ah, teu meunang we. Teu kudu ceuk aing ge. Walon Ki Santa teu geuh. Nya, dumeh naon? Nah, sia mah ge kudu aya dumah dumeh sagala rupa. Pokona. Teu meunang, teu meunang. Ceki santa deui beuki tanesoraana deh. Napikeun ka ngagaruahkeun Ki Maskara nukeur lelengutan. Aya naon ieu teh? Didingan make nyabit-nyabit si Tanu Jiwa jeung Pajajaran. Hah. Omong Ki Maskara cengkat. Mimitina mah Ki Santa teh teu daek ngawalon. Siga-siga obrolan bieu jeung sanaya deh. Ulah kanyahoan ku batur. Tapi ku sabab Ki Maskara hantem bae ngadongsok. Nya akhirna dibejakeun perkara sanaya anu ngomentaran kana tujuan Ki Mas Tanu nukir begagawe nyuk curuk galur pajajaran. Mondong igugu kayang si Tanu Jiwa mah. Mondong nyelakakan urang sararea. Kumaha sia geus hasil ngaduruk markas kumpeni teh? Ceuk Ki Maskara kalah malik ka Ki Santa. Beres. Ningali sieun nu ngabebelah sigana ka hudu pisan euy. Markas kumpeni teh. Heak rada jeung lemah. Omong Ki Santa agul. Oh, alus pisan atuh. Giliran sanaya anu milu nyarita ayeuna. Ki Maskara, naha tujuan Ki Mas Tanu anu sakitu mulia nate make dianggap bakal nyilakakin? Cenah panasaran. Samemeh ngajawab deh Ki Maskara mah make neuteup heula sajengjongan mah. Yah, ya budak teh. Bodo-bodo teuing make tumanya sarupa kitu. Cai teh. Ceuk Ki Maskara heran. Yo budak teh. Murid kami ya deh. Amburawe oi. Bubuhan budak kene geus dititah ngumara. Aduh kangaranan budak kurang wiwaha. Dina saucap sapali polahna oge. Amburain urang ya deh. Jawab Ki Santa bangun anu aringisin ananya sanaya nimulkin matak. Kami mah tumanya kitu teh dumeh hari wang lengiteun obor. Urang sarerea teh kukumaha bae oge aya harib-harib turunan Pajajaran. 100 tahun anu kalarung Pajajaran teh burak terus tilem. Ieu teh munguh matak pikaheraneun lamun teu kacuk-curuk. Urang anu jadi turunanana
bakal parumun obor. Mamatak, cek kami mah kacida mulyana naon-naon anu keur dibaradah ku Ki Mastanu teh. Kumpeni sanajan bangsa deungeun tapi geus aya jasana mantuan urang dina narekahan ngungkaban deui sajarah Sunda. Cek sanaya mani bentes. Tapi ngadenge eta caritaan. Beungeut Ki Maskara mani rai geuneuk rai bias. Malah ngapanana siga-siga ngadadak eureun. Bakating ku amek. Janda. Nah, sia anu ngawarah ieu mangkeluk supaya bisa nyarita kitu? Cek Ki Maskara muraleng kakisan ta. Ish, bisan-bisan, oi. Cek kami oge. Kasalahan kami tegis ngencar genie budak. Cisanaya te kurang wiwaha. Tapi kumawani boga pamangih. Madak tang due salah pamangihna de. Moalu yu jeng hayang urang. Omong kisan ta bangun sieun pisan. Ningali Ki Maskara amek teh. Ragu-ragu tadi siya teh. Hijauna teu bisa nerangkeun. Cek Ki Maskara masih keneh mureleng. Santa ngajawabna arap-arap reup-reup. Lah suan dia. Isana aya teh moal mikiranan perkara nu kararitu. Terangkeun aina ku sia. Omong Ki Maskara. Ajawakeun ku aing urang terangkeun. Awas ya lamun salah ngahartikeun. Cek Ki Maskara bari mureleng. Geus kitu Ki Maskara teh cacarita. Ya liwat mah heueuh. Gawe kumpeni teh siga nu nyaah hayang mangmukakeun nalangse. Anu miningan sajarah urang Sunda. Tapi kangaranan panjajah moal aya polah-polahna anu meleg-meleg jeung kauntungan nagri jajahanana. Maha jeung cape deuleu nyuk-nyuk sajarah teh. Mustahil bangsa asing daek kikituan bari eueuh kauntunganna. Sia hayang nyaho naon kauntungan anu rek dialaku kumpeni. Cek Ki Maskara neuteup seukeut ka sanaya. Anu ditanya ukur gideug. Dengekeun sia budak belegug. Cek Ki Maskara bari nyentak kitu mah teh. Kumpeni teh hayang ngabengkahkeun persatuan. Saubama urang Sunda apaleun kunaon pajajaran anjur, maranehna tangtu bakal ceceubeun ka urang Banten. Ulah salah. Pajajaran teh anjurna ku balad Banten. Ayeuna kumpeni teh hariwangeun bangsa urang Samiuk ngalawan manehna. Numatak kumpeni teh satekah pola hayang ngabengkahkeun persatuan ku jalan ngorek-ngorek deui Ratu Heubeul. Lamun urang Priangan dendam ka urang Banten, hartina persatuan urang dina ngalawan kumpeni teh bengkah. Kaharti ku sia. Omong Ki Maskara panjang lebar. Sanaya masih keneh ngabigeu. Ulah muji-muji si tanu jiwa. Eta jalma mah da sumolonona ka kumpeni teh sagalana ukur kapentingan diri, nah. Omong Ki Maskara deui. Contohna si tanu jiwa tiba poros he mantuan kumpeni ngabuk bakan leuweung dirobah jadi kebon. Da eta teh sagalana keur kumpeni. Supaya boga bati saudak saeutik. Nya si tanu jiwa deh tipe porose maksa-maksa rahayat malar daek digawe ngabuk bak leuweung. Omong Ki Maskara deui. Ngadenge ucap-ucapanana ti Ki Maskara bieu. Sanaya nyempad. Tapi cek Ki Mastanu mah ngabuk bak leuweung tur dirobah jadi kebon teh
supaya rahayat boga penghasilan sabab hasilna dibeli ku kumpeni. Okna bari wani neuteup ka Kimas Kar. Kimas Kar geus nyal deui wae. Dasar siama bodoh, belegug, kurang akal jeung uteukna geus parem. Heh, budak salah, cik pikir. Lamun anu disebut kauntungan teh, sabaraha kauntungan keur patani, jeung sabaraha kauntungan anu ditawu ku manehna nya ku kumpeni. Jauh tanah ka langit teh. Kauntungan anu dibawa ku kumpeni mah bisa ngabeungharkeun nagarana di sabrang. Tapi kauntungan keur patani mah ukur tama bisa ngaruru nenglong nawe wungkul. Cager pohara mitra hanya ka bujeng nenglong cekap dugi ka diheula. Hapunten samudaya kalepatan. Insyaallah enjing tepang dangu deui dina seri anu katujuh. Nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.